Sejarah Banten tahun 1525 Syekh Syarif Hidayatullah Banten selesai kamu. Begitu wafat tambuk kekuasaan dipikeun ka Maulana Hasanuddin. Tahun 1570 wafat. Lanjut deui Maulana Yusuf. Lanjut ketujuh Syekh Maulana Mansuruddin bin Kiai Abdul Fattah, Raden Abdul Fattah, Kiai gede. Cek bapakna Mansur neule di Banten sareuk ayeuna agama. Ju maneh ka Baghdad, tas di Baghdad, terus ka Iran, tas di Iran, terus ka Mekah. Panggihan A, B, C. Sabaraha tahun maneh didinya tergantung kumaha guru maneh. Engke karak balik deui ka dieu. Mangga nurun. Syekh Mansur berangkat ke Baghdad. Kulantaran Syekh Mansur teh di Baghdad kurang pati betah, jeung eta teu kapanggih jeung jelema anu dituju. Geus kitu bae. Akhirnya titah ngembangkeun atas nama Banten di Baghdad jadi langsung ke Iran. Oh di Iran leuwih betah gegeran we ka Mekah. Sampailah di Mekah apalagi jeung guru nu dimaksud didinya lah belajar ilmu zahir jeung batin istimewa Syekh Mansur teh pohara luar biasa. Nah kadenge lah di Banten ieu teh rusuh anu luar biasa. Penyerangan Belanda, penyerangan kafir. Syekh Mansur teh dengan ilmu batina langsung pulang melalui sumur Zam-Zam. Langsung asup. Semenit 2 menit muncul di Cimanuk. Eta teh di Cibulaka. Langsung keluar. Oh, cai mah teureureureur hampir kabanjiran urang dinya. Ya gara-gara si Mansur. Nagarai kebanjiran. Syekh Mansur diundang deh. Oh, sudah teh baji cek Syekh Mansur teh. Langsung ditulis di batu ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ditulis ayat teh eta wal yatalattaf fala yusana bikum ahada. Balik teruskan ku aing lah. Ya, setiap kusia direkam. Eta eta parati mah pes eta kos kitu tah. Dan batuna langsung dibalangkeun adinya tak hurufnya na. Cai langsung sah. Hebat Syekh Mansur. Tah, ieu keur carita Syekh Mansur. Didinya balik deui Syekh Mansur teh ka Mekah. Jahorenganan barang turun Ki Mansur mah sarieun kabeh. Raja kan bapana teh raja ka-7. Jadi endek dibikeun kerajaan ka Syekh Mansur teh masantren heula. Nu mantak teger Banten teh lantaran dicekelna Syekh Syarif Hidayatullah, Syekh Maulana Hasanuddin, Syekh Maulana Yusuf, Syekh Abdul Mafahir, Syekh Muhammad heula, Syekh Abdul Mafahir. Terus eta teh ahli-ahli Allah kabeh kuari dicekel ku Syekh Abdul Fattah, dicekel ku Syekh Mansuruddin. Titah masantren heula ge ka Baghdad, ka Iran, langsung ka Mekah. Sebeuh urang dicekel raja punya. Raja kuari. Maksudna Banten. Maksudna eta saya ngomong atuh aing. Teger Banten dicekel punya nama. Tuh, ya Mansur. Bahara. Balik deui lantaran aman. Balik deui saya Mansur. Ka Mekah titah ku bapana deui can anggeus maneh belajar. Ulah sombong sia cenah kakarak bisa di sumur Zam-Zam ka dia sakitu bae. Can ngalawan ka Abah mah. Itu lamun dicaritakeun ilmu Abahna pan pohara jasa. Sebab naon? Kapal Belanda anu dek nyerang Banten teh ditunjuk doang ngaguli. Lamun dicaritakeun emang kumaha Banten. Mantak kuari ilmu Banten boh harake. Alhamdulillah ilmu Banten teh kuari masih keneh muncul keneh. Kamari ilu demo teh pan paeh ka urang. Taman cecere mah. Nu asli mah tuh bau balaya keneh. Nah, sampai di Maulana Hasanuddin teh datang ke Lampung. Dijadikan negara Banten teh. Oh, pohara. Terus datang ka ditu. Ka Jawa. Ah, geus eta mah keur ngalalakonkeun eta. Neuk ngalalakonkeun teh Syekh Mansur balik deui maneh ka Mekah. Balik deui, tapi ulah make jajaten sia.
ulah make jajaten naik kapal teu meunang make jajaten padahal bisa jadi jateh beureum deui bacakeun sat datang deui ka Mekah teu meunang ku aban langsung naik perahu naik kapal datanglah ke Mekah belajar deui terus hebatlah Syekh Mansur teh begitu hebat enggak sakabana balik sia balik cukup kunaon ai balik mampir heula di negara Cina jadi aya nu mawa di kapal teh ya titah mampir ka negara Cina mampirlah di negara Cina ternyata nu ngajak ke negara Cina teh Ratu Jin maka Syekh Mansur teh ya cicing di negara Cina kampungna kukula mun disebutkeun aya kampungna aya RT na aya desana aya kecamatanana aya pulona teu kudu heulanan panjang teuing isi mah ngaji ka dieuna ge teu mayar ieu ieu kan sejarah tah sia masuk ka ambay-ambayan kitu atuh mah kudu kuliah pan nyawa aya oh di buku kuliah mah nah kasimpulanna kawin lah jeung Ratu Jin Syekh Mansur teh boga anak Syekh Mansur kawin tengah bawahnya eta kawin jeung Ratu Jin tengah sama sekali nah ieu teh kan nyaritakeun jajatenna jajaten jadi maksudnya kieu sehebat Syekh Mansur teh masih keneh bisa dilojokeun ku jin bapana seuri bae anak aing waduh jakena bisa kawin heula jeung jin geus budak nanaonan ah tak kajen cek bapana dikajenkeun pasti aya sejarah nu parang keneh nah geus cicing hajupan lain sakedeung aya boga anak mah tuh boga anu mah kebel datang ka anakna teh umur 12 tahun Syekh Mansurna masih di Cina kene di hiji lembur balik bejak lemburna RT-na desana jeung pulauna nah iya nu modelna kieu nu modelna bapakna maot Syekh Mansurna masih di negara Cina ieu teh tambuk deuk dibikeun ka Syekh Mansur teh boga adik ngaranna Ishak deuk dicekel teh ku Ishak ulah cek masyarakat jeung punggawa ieu teh anu mesti jadi raja Syekh Mansur ieu mah adina ulah ka cek panehanana sanajan eueuh teh kurang tungguan gitu kan permasalahan tapi nurut Syekh Ishak mah nah ieu kan jadi masalah ye kuari teh turun di kapal di Labuan turun atas nama Syekh Mansur percis kok Syekh Mansur segala rupana begeutna pakaiana gaya-gayana datang kan disambut waktu disambut dijadikan raja jadilah raja nyana mengatasnamakan Mansuruddin waktu hebat luar biasa ngan sapoe dua poe tilu poe tindakan-tindakanana berbeda jeung bapakna jeung berbeda jeung agama iku jadi lain deui sapopoena anu tadina judi diulahkeun kunyana dimenangkeun anu tadina awewe keras teu menang sambarangan kuari dibebaskeun masyarakat kaget ini si Mansur asli apa lain sih coba cek deh ka ditu dicek deh ka Cina ternyata Syekh Mansur nama aya kene di Cina Mansur mencar ngomong urang mah ieu Mansur di Banten saha di atuh kula mah ieu di dieu kene ka karak deuk balik dong ieu geus jadi raja ieu sataun atuh dicek coba Mansur mana eta coba dicek aya dua Mansur Masya Allah jeung anu disanggyang mah tilu meureun tama Mansur mana tama jeung di Jakarta mah Mansur S aya jadi raja begitu dicek ku Syekh Maulana Ishaq kebenaranana terus tanya ternyata orang jin anak Syekh Mansur ngarupa bapakna waktu diusir mentah-mentah diusir langsung naik ke Gunung Karang panjang kan eta dongeng tuh kan mayar mantek sia kaya orang cerita sejarah yuk cerita sejarah ala kadar Syekh Mansur datang ke dia marah Syekh Mansur mana Mansur eta lain Mansur teh mah anak aing
bejana sudah kadi itu ke Gunung Karang langsung kemat ku Syekh Mansur datang anak hampura. Nah ieu mah keur carita jadinya datang ka dieu beda keputusan anak siga munafik di tengah-tengah keur dakwah Islamnya aya bae ta gangguan-gangguan munafik jin teh eta teh mantak dukuari urang keur bebeulnya bener-bener dakwah Islam di Indonesia aya bae ta kiai anu mengkol jin dage sarua atawa negarawan anu keur bejeuna urang teh ieu teh keur bersatu NKRI keur bersatu Bhinneka Tunggal Ika nyana beda ka ditu padahal mah orang Indonesia kere endahan ngembangkeun anak ngembangkeun Palu Arit jin tage sarua di Gunung Karang meureun turun atau di Gunung Cereme meureun ieu mah keur carita nah seperti eta turun Syekh Mansur ka dieu muarah Syekh Mansur langsung ulah turun maneh di Gunung Karang satungtung aing can ka ditu berangkatlah negara dicekel ku Syekh Mansur rapih deui selama 1 tahun naon bae nu berbeda ambalaya perbedaan anak waduh Syekh Mansur teh hadena aing kaburu balik ka dieu mun henteu ieu bisa jadi cilaka deui negara Banten akhirna cicing di Gunung Karang maka Syekh Mansur ke Gunung Karang neuk meang anak belok ke kiri aya tangkal di dinya singgah di dinya Syekh Mansur eureun heula naik deui belok deui ka kanan aya tangkal di dinya tah eta teh tangkal nu sok dibeuleum teh naon ngaranna menyah cicing deui di dinya Syekh Mansur malah nyokot Syekh Mansur teh pang-pangna terus di paprasan make leungeun paprasana lain make golok we lain make leungeun ente ge lamun ka Gunung Karang cokot make leungeun ayo sia balik paeh sia pakai letungkeun ku Syekh Mansur teh naik deui istirahat lain sa istirahat horenganan kapanggih jeung jin-jin nu aya di gitu Gunung Karang naiklah Syekh Mansur hayang kapanggih jeung anakna ditanya di mana maneh ye di dia di Puncelot serem ngadenge Puncelotnya nah Syekh Mansur teruskeun naik moal diteruskeun bae sadongengna panjang kene datang ka Syekh Mansur ka Lampung datang ka Syekh Mansur balik deui datang ka Syekh Mansur nurunkeun ilmu datang ka Syekh Mansur ngaku ka kiai-kiai sebagai muridna nu mana aya sejarahna henteu sembarang sanajan Syekh Mansur geus maot aya patilasanana makomna di dinya tetapi Syekh Mansur terus makarakayangan ka pesantren-pesantren anu nganasab ka anjeun mantak di Banten mah sejarah anu luar biasa jeung diakui dunia lain sekedar se-Indonesia dunia ulah ku Syekh Maulana Hasanuddin mantak ngaranna ge ambalaya Syekh Syarif Hidayatullah Syekh Fatahillah Syekh Nuruddin Syekh kitu Badruddin Syekh loba jasa ngaranna di samping Syekh Syarif Hidayatullah ngaranna datang kaya 9 ngaran nyana-nyana kene besi di lembur aya anu ngaku Syekh Badruddin eta ge termasuk eta masih keneh Hidayatullah keneh teu make sarif eta kalau ngaranna Syekh Mansur ngaranna teh Syekh Mansur teh Abdul Soleh Abdul Jabbar Syekh Mansur teh mantak engke ka kiai ieu merewirna ieu julukanana Abdul Jabbar ke mana besi hayang kapanggih jeung Abdul Mansur keneh nu ieu mah Abdul Soleh dan lain-lain sebagainya buajang urang seputar nyaritakeun Syekh Mansur Banten pohara luar biasa ieu mah keur carita ge lainna naon siluman heula anak Syekh Mansur siluman ngarupa jadi Syekh Mansur jadi raja heula di Banten teh cuman acak-acakan ngaranna dicekel ku siluman mantak lamun nagara acak-acakan siluman meureun di dituna aya tetesan ieu mah keur carita doang nya sia ge anak siluman ieu kait-kaitkan sejarah pohara Masya Allah tahun akan dijelaskan kulatan tahun ayah kabeh tahun lagi datang ke berangkat ke Mekah lagi ayah tahunna ayah harina Masya Allah kari jelas orang cerita sejarah seperti eta teger Banten sebab naon ilmu Syekh Mansurna masih kene di Pandela Gelang airnya kalau walaupun hiji dua diserang aya kene nyekel walaupun kaciri ge bakalna nu nyekelan ilmu-ilmu Syekh Mansur
Tangerang walaupun aya hiji dua nu nyekelan kaciri aya tanda-tandana mantak tanu nyekelan ilmu Syekh Mansur mah mun ka Lampung Masya Allah aya mau geus aman baturna nya jeung Maulana eta sejarah Syekh Mansur waktu ka Lampung angel keneh teh mah bau anu mau katimpah kayu teh anu buntutna aung-aungan teh nayar sia kaing kurang lamun ngajelaskeun tentang Banten ti mimiti Syekh Syarif Hidayatullah datang ka Syekh Maulana Hasanuddin datang ka Syekh Maulana Yusuf datang ka Syekh Mansur datang ka setelah Syekh Mansur anu anak jeung insuna teh di Jawa Tengah Ambalaya Syekh Mansur lobaan di Jawa Tengah di Banten nyaho aya ngaranna pesantren-pesantren di Jawa Tengah teh di Jawa Tengah turunan Syekh Mansur teh tertulis aya saja nulis layang nyaho tuh sia mah terus pokoknya mah sia mah jarah meuli es beres kitu bae ulah sok aya nyaho ka Banten jarah meuli sawo beres atuh sawo ge asak henteu pahit henteu Masya Allah karim nah iyalah cerita seputar Banten nu mantak lain lalagahalan tuh Banten mah urang nyaritakeun Syekh Hasanuddin muringkak bulu ujianna dicaritakeun perjuanganna caritakeun ilmu Masya Allah lain leutik-leutik jelema Syekh Maulana Hasanuddin dilanjutkeun ku Syekh Maulana Yusuf lain leutik-leutik jelema teh boga kaistimewaan Belanda gimbir teh atuh jelema henteu sembarang mantak jadi raja teh meujeukna urang ge lamun jadi raja teh kudu geus kitu minimal urang teh dek jadi kiai kudu ulah hayang nanaon cara Syekh Maulana Hasanuddin cara Syekh Maulana Yusuf ditinggalna eta sabaraha puluh hektar wakaf Syekh Maulana Hasanuddin eta bener sekitar Banten ayat tulisanana wakaf Syekh Maulana Hasanuddin dari masjid ke barat berapa dari masjid ke selatan berapa ke timur berapa ke utara berapa eta teh masih kena tertulis encan dirobah masih kena tanah kesultanan ji lamun kula dia jadi sultana beak wae kabeh dijual wae kabeh lebih tolol cenah jaman tanggung tolol aing geus ya kene urang lamun cerita Banten lamun cerita Cirebon cek itu Syarif Hidayatullah sabaraha ribuan hektar ke Tegal kadi eta Kesultanan Cirebon mun kurang dicaritakeun dibuka lebaran Cirebon beuki murikat pun parah Cirebon mah caritakeun Cirebon ge omongan Habib bae kamari carita padahal mah kawan itu kula mah teu pernah carita Habib di heulaan bae geus lah geus tutup sakitu bae salahna geus mulai teruskeun lah pokona mah dijelasna mah iya siluman jadi raja sia anak siluman geus sakitu wa matu wa hum kafirun atuh munafik teh lantaran benci ka Kangjeng Nabi atuh benci ketika datangna ayat surat atuh manehanana teh ngageugeuykeun tambah-tambah kebencianana tetep paeh status paehna kondisina wa hum kafirun naudzubillah min mudah-mudahan orang diberi iman ke Allah nu kuat yakin iman orang nu mantap percaya orang ke Kangjeng Nabi anu teger sehingga Al-Qur'anul Karim teh dijadikan satu kepercayaan mutlak datang ke orang diamankan ku Gusti Allah fid dunya wal akhirah bi barakati ummil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim